Nasib apes karandapan ku salasa urang pelaku anu di erong cecermet karena barang di salasa hiji minimarket di Ranca Bali pada larang Kabupaten Bandung Barat. Pangna kitu pelaku pemustungan anak dicerek ku warga satu tas karekam CCTV minimarket. Samemehna dina salasa hiji rekaman CCTV pelaku tiluan di erong sailon ngagasab di eta minimarket. Sanajan geus dicerek tur diriung warga, salah seorang pelaku anu dierong ceceremet karena barang di salasa hiji minimarket tetep ngangles tur rek ngalawan warga. Warga anu kesel meh-mehan mahala tapi gasik diamankeun warga sejen ka salah sahiji minimarket. Sanajan kitu ririciwan meh-mehan karandapan tapi salah seorang karyawan minimarket nembongkeun bukti anu eces dina salah sahiji rekaman CCTV. Yen eta pelaku jeung dua urang sejena anu dierong baturna keur ceceremet kana barang. Tapi pelaku anu duaan deuna kalabur tur ngagasa barang hasil ceceremet ari anu saurang deui mah dicerek warga. Dumasar kana kartu identitas pelaku asalna ti Cilincing, Jakarta. Ceuk katerangan anu jaga minimarket, pelaku anu tiluan teh datang ka minimarket mawa mobil. Tapi di jero minimarket tindak tanduk anu tiluan teh matak nyurigakeun. Tapi kapa mustungan anak pegawai minimarket nuturkan pelaku tur dicerek warga. Masuk biasa sebagai konsumen, cuman ada apa? Si bertiga pokoknya masuk biasa belanja, cuman saya tuh curiga. Nah dari situ ada yang ngasih tahu konsumen papa itu yang baju coklat ngambil katanya, tapi si orangnya udah keluar. Nah dari situ saya backup CCTV, ternyata benar. Saya share ke area grup Indomaret, ternyata memang benar ada ke toko Ranca Bali. Nah sama saya dikejar, ketangkapnya di Alto. Itu berapa orang katanya di dalam? Bertiga. Petugas polisi anu anjog ka lokasi kejadian sarita ngalakonan interogasi pelaku, turta pikeun panalungtikan leuwih gemet pelaku dibawa ka kantor polisi. Algi Muhammad Gipari, Bandung TV.